Kumama? Taholuk. Sadayana ge tiasa dina taholuk. Jage taholuk sadayana ge tiasa. Da kapan ari Asmaul Husna teh ngaran-ngaran nu aralus. Ngan lain masalah tiasa jeung teu na Asmaul Husna dia ge taholuk. Ieu jelema bisa taholuk teh kumaha? Jelema nu kumaha nu bisa taholak ku bi ahlakillah tah eta menjadi masalahna. Ayeuna taholaku bi ahlakillah. Mane kudu gawe budi pekerti ku gawe budi pekerti Allah. Ari hatena bodo teh nyawa Allah. Saya marifat dina hatena saya tajali ka Allah rek kumaha taholuk bi ahlakillah. Taholaku bi ahlakillah mah jelema nu hatena geus di hadrat Allah panat di mangu. Ari ka hijab keneh ku sifat kemanusiaan mah ah. Boro-boro bisa bi ahlakillah nuturkeun nafsu terus. Jalma nuturkeun nafsu mah mah bisa taholaku bi ahlakillah. Allah teh berehan, manehna berehan. Berehan ari Allah mah saya maksud ari manehna berehan saya maksud. Pada teman teu ahlak alulin ahlak alulin gitu mah. Sanajan sarua teh hirna berehan. Tah gitu. Jadi sadayana Asmaul Husna Al-Majid Al-Mubin Agung Al-Majid. Ari urang bisa agung, agung di mana dohir di mana ku Allah dilahirkeun Jamal agung urang. Sok jadi jama Allah barehan, jadi jama pinter, jadi jama nu loba kabisa, ku Allah dijadikeun jadi jama nu kuat, agung jeung. Kuasa akhlak Allah. Jadi eta dah mah ari jama nu geus tajali mah nu panah, kata mah Allah, Bang. Matak tahlak ku bi ahlakila eta teh gogoba. Taholaku bi ahlakillah. Kudu sina jadi jalma nu panas teh tajali ka Allah. Jalma teu panas teh tajali hayang taholaku bi ahlakillah. Batur mah ahlakul karimah ya ahlakul mudahana. Lain ahlakul ieu batur mah gawe alus teh ahlakul karimah ieu mah ahlakul mudahana. Pupulasan gawe hade ka batur keur narik deui ka alusan ti batur ka manehna. Itu ngirim Faiz Lau ke bapak pernah minta duit 3 juta keur beli motor. Eta mun kitu mah lain akhlakul karimah tuh. Akhlakul karimah mah gawe hade nu teu aya kepentingan salianti ridho Allah gitu. Hade akhlakul karimah ngaranna. Ada aya tujuan-tujuan dunia mah sareng akhlakul karimah sareng jangan gawe hade. Jadi taholaku bi akhlakillah teh teu jero apa. Mereka maha taulaku bi ahlakillah jalma teu tajali ka Allah teu panati makhluk. Jadi jalma anu panati makhluk tajali ka Allah nu keur jamu ka Allah mah Allah ya teh kata matak aing jadi celina aing jadi panona itu. Cek Allah taala dina hadis qudsi pan kitu. Namun hate geus di hadrat Allah akhlak Allah teh malu dia tajalma dohir akhlak Allah. Hampuraan, berehan, heman, akhlak Allah. Rasul kan, hampuraan, berehan, tingali. Penari hampuraan, berehan, teku purulohin, tempur akhlak Allah kan. Akhirnya di Rasul ayat, kunaun di Rasul ayat. Akhlak Allah di Rasul ayat. Karena Rasul teh, panati makhluk terjali ke Allah. Namun anu ka hijab batin aku bahasa riaman, tunggu nafsu mah. Mual dohir akhlak Allah dia terjalma. Mata kulah ngarep-ngarep kealusan di jalma di hatena uiman. Mun ayah kealusan oge akhlakul mudahana ya teman. Pupulasan sisigaan hungkul. Kaya iman. Mendukul sholat. Sisigaan hungkul sholat nangin. Hatena mata sholat ya. Sisigaan hungkul akhlakul mudahana. Akhlak tasonu. Gawe-gawe ngarah jiga. Oh, aing ada kemakai sombong, kalau dia ngurus juga kiai, jika kan? Ya hilang itu. Itu, sisigaan, pasono itu kan gitu. Jadi, ari anu atakholaku bi ahlakillah, teh man, jalan menu jampu. Jadi, lemon hek jalan tuh bisa terjampu ke Allah, mau bisa atakholaku bi ahlakillah. Tetap bakal memperhitungkan kahayang nafsu nanti. Calon kahijab, kuna hatena kunaon, kusipat basariah. Jadi manusia biasa weh. Hari pada Thomas sukante bisa dijadikan. Wah pas Allah aing ek baguran baguran. Allah aing hampuraan aing hampuraan. Maksakun kuhul ya aing aing hampuraan. Dan Allah kecenapan hampuraan. Kudu sedengkun kudu gawe akhlak Allah. Batu mah hampuraan teh.
Ari urang ngahampura maksakeun, terus ulin maksakeun ngahampura. Ari lisan ngahampura di hate kulul kene. Matak paeh nu goreng ka urang teh alhamdulillah paeh kita dikaten. Ari batur mangta. Jadi ngahampura teh dianggap teu boga dosa we manehna teh kitu. Memang menta ge jang. Kalas ngahampura ka anak. Ka anak mesing mesing gawe goreng ka kolot-kolot ngahampura we. Sama budak perasaan. Kayak gitu. Ya mohon dihampura, tapi hati mah kalau kene aing hayang nonyok ka sia teh. Tulain ge ngahampura teman di sana wungkul gitu. Ngahampura teh kada bari jeung bebas. Tina hatena. Ta eta mah anu ka anu kitu mah ayeuna keuheul tapi ngahampura teu teu ngalajur nafsu teu ambek. Eta mah keur jalma nu diajar taholaku di halakila. Bisa ngan ngaliwatan mujahadatun nafsi. Ngan can asli eta mah. Taholaku di halakila mah. Tah sono keneh gitu tah. Tah sono keneh. Nya lumayan tah sono keneh oge. Mun dina syariat eta ge terus beneran. Mentak tah sono disebutna teh. Jadi can akur jeung hate eta lem disebut tasunu. Ari ieu mah duit leungeun mah berehan tapi hatena lebar tah. Can akur jeung hate. Kudu nama berehan teh hatena geus lepas deui. Aya nikmat na mere teh kabatur, nikmat malah. Teh kepentingan naon tah kudu geus kitu. Lamun berehan hate bari nyaah tah eta teh senu ngarna. Tapi ku sakitu ge ari cekukuran sar dohir mah eta ge geus bener. Eta teh rusdu kan. Ngaliwatan mujahadatun nafsi nu matak jalma anu can anu taholaku bi ahlakilah hatena can jamu ka Allah ta eta teh taholaku bi ahlakilah na teh eta teh ladang mujahadatun nafsi geus aya rusdu ngan taufik can aya batur mah taholaku bi ahlakilah teh lain ladang mujahadah tapi ladang jamu beda ladang jamu jeung ladang mujahadah anu ladang mujahadah mata sonu. Sholat macan hayang, kan itu maca, ini sholat, gersang kerasana. Beda jangan sholatnya, kan rompu iman. Nikmat ke sholat, teman gitu beda. Bedanya, sholat nu maca, jeng sholat anu lawat. Hari nu maca mah, gancong, hayang ngeru-ngeru angus. Hari nu nikmat mah, mung bisa jeng, jeng pegawaian itu kada nikmat. Tersi. Nata, hari aing hayang sholat kene, ngan lohor opat rokaat, hayang kene sholat sunat. Beda jangan ngomong sholat ya, maka cara sholat sholat ya, drong-drong lupa. Tidak mungkin. Tak gitu. Saya kembali apa dia? Ayo deh naon, sholat sholat mutlak man. Ah ya, mutlak terus. Dah yang kene. Namun bisa mah sholat lohor, mencuk Allah sholat lohor ya. Pangsa utikna opat, lobana syarebu besok, duduk terus sholat lohor. Dah yang kene. Ngan dia mentera dibatas syarebat mah. Aing yang kene sholat lohor tamahan genep aing kalah jadi batal sholatna. Itu tempat jadi alus. Ganti kunaon? Ku dzikir. Lamun eueuh qobliyah, mun eueuh badiana tuh, kurang ku dzikrullah da sholat ge lain sholat naban? Lain datiahna sholat jadi bunga teh sama aya tajalli dina sholat teh eta. Ayeuna mesti teh sholat ge na maca Quran aya tajalli. Maca Quran na dzikir eta tajalli. Lain kudu salat wae.